Runturun nuhurung mancur, calon bakal panganten digandeng nyasieup tambah kamemut, manggalinggi manggalengga, sukalinggi sukamana, dipayungan ku emas koneng, dipapag ku ibu rama, tawis kanyaah sareng kadeudeung, calon panganten liren sakedap, sepuh baris ngalungan mangga. Bismillahirrohmanirrohim. Anaking buah anaking, gaganti tiiran tanjung, siloka pangjurung indung, mak mipit ieu kembang, disimpaikeun disi ujang, malati terus ning ati, campaka kadaling basa, harewos manglepang rampes, caang bulan 14, mak bunga sukalangkung, hidep waluya tur rahayu, jog ancog di pakubon, bakal panganten bagea wilujeng sumping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harrama sifah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Faqalallahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Puji numatrikana ati, ngajadi bukti baktina abdi kadzat Gusti Rabbil Izzati. Puja minangka pamuka basa, mugia kebat ka Allah nu maha kawasa tur wisesa. Syukur nuju karobun Ghafur Syakur, margi syukur panundung rasa takabur. Sholawat miwasalam mugi abadi ka Rasul Gusti, panutan sadaya alam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasadaya kulawargi kalih para sahabat, tabiin kalih tabiat, oge sadaya umat anu mutabaah kana ajaran mantena dugi ka dinten kiamat. Para alim ulama anu mulia, para sepuh lelencer turus-turunan, pupuhu papayung negeri oge kadang margi samudayana, jagong tuhur menangunun, haturan wilujeng sumping, tutut gunung keong rema, sumangga geragek cali, nyakseni ieu upacara akad tikah. Dadahut memeh gelayar, beber layar tarik jangkar, nataan bakal garapan, mitembeyan kubu buka, lajeng maos Al-Quran kali sholawat, unggah kawangsit numapag, nete kaseren bakal panganten, ditema ku panampian, berasna kana akad tikah, disusul kuruntuyan saur piwuruk, malatas kapinton adat, teras mapat doa, rinehna tuang walimah nyapungkas ba'da bibilas. Nutur galur sunah Rasul, ngambah mapai lacap para ambiya, dimana bade midamel amal sae, raos katitena umat Islam maoskeun ayat basmalah. Sumangga urang rampak sasarengan maoskeun ayat basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Hadirin kadang wargi samudayana, mun balayar tanpa kamudi, palang siang katambias,
Menghirup tanpa kadali, palang siang bakal sasabut. Poekeun jalan, leungiteun udagan. Saena Allah mah maha bageran, maparin konsep kalih aturan. Buktosna pedoman kitab suci Al-Quran. Sangkan manah janten caang, kuligah kukatentreman. Sumangga urang gasik ngabandungan, aosan ayat pangeran. Kasaderek anu mancen tugas, dihaturanan majeng ka payun. Galindeng kalam ilahi, mapaler hatenu simpe, ngubaran manah nutunggara. Rembes nembus sanubari, sumarambah kana baya, nyaliara minuhan salira. Dideu pangdoa kanu kawasa, kalayan disarengan manah khauf sareng roja. Mugi ageng manfaatna, khusus ka anu maos kenana, umumna kangge urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Hadirin anu sami rawuh, cek beja aya jajak karek nyaba. Nedunan janji anu pasini, ngaguar subaya anu katunda. Brul ngagimbung, beral ngarantai, legedet aleutanana, ngalet ngekeuy ngabandalet, ngembat-ngembat nyatang pinang. Gurat badag pasejaan para tamu tos kateguh, namung wincikan pangeusi galih. Kuaran kandungan mana eta mah teu acan katora. Gesan ngabecer biaskeunana, sumangga kawawakil ti para tamu, dihaturanan majeng ka payun. Sakitu pisaur sepuh, wawakil ti para tamu diguar paragat nemrak. Namun bilih tamu kabujeng pundung, enggal tamu bagiakeun. Sumangga ka juru saur pribumi, dihaturanan majeng ka payun. Hadirin nu sami rawuh, guaran pasejaan paragat nemrak, panampian ka kuping jentre. Namung naon anu kasanggakeun, sareng naon anu katampi, eta neme babasan. Tawis tampan tinampan secara simbolik, sumangga ka ibuna calon bakal panganten pameget, sareng ibuna calon bakal panganten istri, supados majeng kabayun. Lumayan sabrang salayan, kalebet cabe mah pimanaeun. Lumayan hatur lumayan, kalebet sae mah pitatebiheun. Dedeul pangdoa kanu kawasa, jazakumullah ahsanal jaza bi khairikum. Amin ya robbal alamin. Hadirin kadang mitra samudayana, mun baheula sawangan kena kupantang, kiwari bakal ngabukti, ayeuna bakal laksana. Rukun nikah rempeg pepeg, calon bakal panganten pameget, calon bakal panganten istri, saksi dua oge wali, kantun ijab sareng qabul. Ka petugas di kantor urusan agama, dihaturanan ngegarap hanca garapanana. Hadirin rahimakumullah, ku endah tutugna gunung, disawang ti kaangangan. Kuwaas itu lautan, mayak paklir tanpa wates. Namung endah kadar endah, disampurkeun mah gunung teh rumpil. Namung waas kadar waas, diteuleman mah laut teh jero. Pikeun nyingraikeun inggis jeung bisi, rempan oge sugan, memeh kebatnya lumampah. Sepuh nu pinuh ku pangalaman, bade mekelan. Ngawur ku piwurup, mika melang ku papatah, ngagupai pinuh kanyaah. Bilih gunung rumpil jalana, bilih laut gede ombakna. Sumangga kapengersa, dihaturanan ngadugikeun piwurup, hormat sungkem kalih sawerna. Hadirin nu sami rawuh, runtuyan saur piwurup, ranggeyan patwa piwujang, ngagalindeng matak nineng, keur obor di mana poek, keur iteuk di mana leueur, paragi nyaliksik diri, ngarampa kasalahan awak sorangan. Hatur sewu nuhun ka pangersa,
mugi ageng manfaatna, amin amin ya robbal alamin. Hadirin rahimakumullah, giliran nu panungtungan acara urang lekasan gera pantang mapat doa munajat kanu kawasa kangge sepuhan doa disanggakeun ka pangarsa. Hadirin rahimakumullah, tutug rampung tuntas paragat acara di papas pungkas. Sumangga urang rampak sasarengan maoskeun ayat hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Bobo sapanon carang sapakan sakitu nu kapihatur tawakub anu kasuhun boh bilih salebet sim kuring sumanggem resag basa mawur catur tepuguh entep seureuhna hapunten anu kasuhun. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.